dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalametan Gusti. Lailatul Qadar teh kapan ninggalkeun hijab? Hijabnya disingkapkeun sehingga kadeuleu hakiki eta ngaranna Lailatul Qadar. Allah mere di bulan Ramadan bagi jelema nu dibuka ke hijab geus ka Gusti Allah, nu puasana bebeneran, nu puasana teu bebeneran teh teu geuli ka jalan kudu menang Lailatul Qadar aya lain di puri maka deuleu pingpingna. Aya ge eta budak, di puri, waduh budak masyaallah, kunaon aing mangga Lailatul Qadar di mana? Di puri. Kuat ningkap putih. Aduh masa aing hampir teu kuat ngeuleu sinar siang teh teu bae. Sinar juri beureut da mah. Jadi tak kiai jadi Lailatul Qadar tu pun dibuka tu hijab, pahalang tak buka, ya, tapi pahalang tak buka. Mengenai ngobrol tu orang cikgu pun begitu banyak tu dah. Jadi pahalang tak dibuka, tu untuk kudu dilan nil Lailatul Qadar tu tak boleh sebab ni lain di bulan Ramadan baik, di bulan Syawal, di bulan Atid, di bulan terus-terusan mengenai Lailatul Qadar. Hijab dibuka kembali, cipta jago kadir, tak kula mungkin datang dah ke kata dibuka nak. Ia orang lain yang menang Lailatul Qadar lain diintip, ngintip cara ngintip si Mbak Kermani. Lain, emang kumaha gitu ngintip Lailatul Qadar waktu kudu di masjid, ngintip Lailatul Qadar waktu kudu di haram, ngintip Lailatul Qadar waktu kudu di musola. Di imah, di kamar, di musholat, di mana baik kadeketan diri urang jeung Gusti Allah sehingga urang teh bener-bener deket wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid dibukakeun hahala kadeuleu brewe uy jeung gede teh kuha masyaallah hijab dibukakeun Lailatul Qadar Gusti babari sebenarnya menang Lailatul Qadar we ye Gusti abdi mah yang menang Lailatul Qadar amat di bulan yang mau menang datang ke cucu gelang yang mau menang mau menang wani sumpah kurang masalah namun ayah jelma yang menang Lailatul Qadar mau menang sebab dalam kahijab ku ayah yang ngobatin apa gitu kahijab ku ayah kecana sholat nah yang etalai ka Allah pikirna yang etalai ka Allah mau bisa kajin kukumake etalai dan kahijab ku kahayang kudu kumaha teu leungitkeun ka hayang abdi nu Gusti Lailatul Qadar nu Gusti teu pantes abdi mah dipele Lailatul Qadar ku Gusti cak bocah emang teu pantes ya mah eta teh bae teu pantes di bantu jeung mah nya Lailatul Qadar bisa dipake bari nonton TV jeung moal moal ka jeung kukum mah jauh jeung Gusti teh jauh moal bisa dua tak bisa tak nu hayang jasa mau bisa ka hijab ku hayang anu pasrah jasa ka Gusti bari manehanana teu ngalaksanakeun aturanana moal sarua bae kudu kumaha tuh ulah di hayang-hayang Lailatul Qadar mah sebab datang lagi kaget Lailatul Qadar mah datang lagi kaget urang keur tengah keur tengah bae ye teh urang teh ibadah ka Gusti tawadhu abdi ibadah ka Gusti teh aya nanaon abdi ngarasakeun ibadah nu keur dilaksanakeun tah senetkeun tah sigana teh ngalaksanakeun ngarasakeun ibadah nu keur dilaksanakeun eta anugrah buat diri aya Lailatul Qadar kadi teh sia tuh kita kene waheran mah atuh aya teh ka hati ieu ieu kecerita supaya menang kan supaya menang ieu Nges dihayang-hayang moal. Cara tadi Gusti abdi baja moal menang merunjak potongan abdi moal bae. Aja sapa kudu gua atuh kieu, awas perhatikeun supaya menang atuh moal ya. Hei, itu enggak mungkin jaya. Itu bersama cara nonton TV bae apa di bawah moal bisa. Moal ieu gerger-gerger supaya rada bagus bae. Bersihan, tobat nus kuku lesok diceritakan ke maka 70 astagfirullahaladzim wa tubu ilaihi mata ta Gusti merenih mata abdi loba jasa dedeluan anu komo nu di aja nu tengah aja mah komo Gusti hampura 70 tajam mata c
Teli 70, Kirung 70, Sumut 70, Beteng 70, Dubur 70, Kubur 70, Suku 70, Lengan 70, Kolbu 70. Di para jadi tenang orang ke tengah. Kata kan bisa kamu menang Lailatul Qadar. Mau apa aja nih kuman? Orang kos kita teh yang menang Lailatul Qadar mau akan hijab kuhanya. Sadar Gusti abdi mah iya Gusti eueuh kudu dipake ka hayang diwati Gusti bae. Diwati ridho Gusti abdi nu mantap puasa ge nuturkeun parentah Gusti. Abdi iya nu mantap di masjid tarawih nuturkeun parentah Gusti nyangatkeun saki bisana abdi. Tawadu tadi ada terus. Tawadu tah. Tapi pikiranna tetep bae ka Lailatul Qadar moal bae. Moal bae itu menang dihayalkan begitu Lailatul Qadar mau moal bae dia buka kain dan pantes sosial dan pantes potongan dia di bareng Lailatul Qadar atau kos nabi di bareng wali pantes kos wali di bareng karoma pantes kos ulama di bareng mahunda pantes atau mana emang pan ini pantes sama ona lempengkan guys, orang terbaru kayak Gusti. Ya pasti perjalanan aja. Oke. Kecepat di nang Gusti, dengan abdi nang Gusti. Naon anu kadenge teteh suara ti Gusti. Kadeuleuh ku abdi makhluk-makhluk Gusti. Abdi neuleu bisa ku Gusti, di deuleuh kada leumpang ku Gusti. Mulai rada bagus. Urang wudu ye. Dek salat magrib. Ngalauna gitu untuk sugane ku bagus ya mah kepeting menang Lailatul Qadar moal kajian tinggi ay gede udah nggak moal tadi jam janggotnya cina panjang tambah ada 2 meter moal tak ada kajian itu bisa diintik gitu Lailatul Qadar udah bisa itu bisa deh kajian hukumannya untuk nunggari itu Lailatul Qadar jangan diharam TK apa nggak aroma mulia betul mulia moal bisa kudukung atuh balikan deh mulai kuadir karasa rasa iya abdi bisa wudu teh ku Gusti karasa jasa iya abdi bisa wudu batur balobang jadi bere bisa ngarau narasakeun bisa wudu urang teh bisa ngalaksanakeun wudu di parentah ku Gusti. Eta geus mulai ta. Deuk dalareut teu Lailatul Qadar. Si ada ta. Eta hese ge sakara. Hese jasa. Kumaha nu tadi ngadarudu mah awal. Hese asup hese. Kalangan ku tempe 2 pantes. Jadi ngarasakeun ieu bae ge teu kudu dibere Lailatul Qadar Gusti abdi teu kudu. Abdi geus dibere bisa ngalawudu ge ieu anugerah ti Gusti. Ya Allah, maka kalawuduna moal hayang cepet. Angel lama teu ngalawudu tapi lain over cai. Naon ngarasakeun nikmatna dibere anugerah bisa wudu eta saya Lailatul Qadar. Eta geus minjublat di Lailatul Qadar tetis kumaha ge jaya. Aduh. Alas batin es iya sekalian supaya orang nyongsrong tapi jauh tapi deket tapi asa deket asa jauh haya tapi prakteknya tidak bisa orang nggak wudhu mau haya jelema anu deket ke Allah wudhu nak Tawa kos itu masuk ke guru guru tak masuk sholat kos itu. Guru kos itu mampu bisa. Guru tak ngerasakan bahwa diri ia kerbi praktekkan wudhu ku Gusti. Balik tu, singa deh. Awalan di awalan, ulang ayat ke Lailatul Qadar, ulang ayat ke sholat, ulang ayat ke wudhu bae heula. Lain ayat ke ngaras
ku Gusti Allah. Geus aya ilmu urang bekal waktu urang keur ngaji di guru cara wudu nu rapi tilu kali dirasakeun urang bakal iman. Teu kudu dina bulan Ramadan mulai balik ieu bae geura balik ngaji. Geuran ka imah. Kumbah. Beres ngala wudu. Heh. Wajikan kali. Oh, keret na parah mah. Aing mun ngelelet dulu kok. Ali gandeng, milih pasi wudhu nage madep kiblat. Ingat, urang teh dibawa ku elmu. Syariat eta narik urang mawa urang. Urang teh akur jeung syariat teh perasaan asa cangcaya perasaan teh asa naon kitu ngaranna boga hutang. Dititah ieu teh madep kiblat usaha elmu urang teh mawa urang. Sigana urang hirup teh kumaha kahayang urang. Setelah boga elmu mah poe urang dibawa ku elmu. Urang teh dikondisikeun ku syariat. Syariat teh meunang ti Allah, ngomong doang teh ku elmu padahal ku Allah. Ngan melalui syariat urang ngaji. Sanggeus teh urang boga elmu dibawa urang ku ilmu urang. Kudu madep kiblat nang elmu. Allah hakikatna. Tilu kali ku elmu Allah teteh hakikat. Ngan teu boga rasa kakarep make syariat bae. Kabeung tilu kali tenang ngalawuduna. Ku bari boga rasa ieu wudu ieu teh anugerah ti Allah ngarasakeun bisa wudu bahwa urang teh lain urang nu wudu ku Allah. Dibawa ku elmu syariat ngaranna teu karasa ngaji teh sataun kuari dipake di jero bulan Ramadan keur kahayalkeun Lailatul Qadar keur kahayalkeun salat ngahayalkeun teh lain aya teh ngarasakeun wudu beres wudu salat Gusti ieu salat abdi mah teu ngarasakeun salat bae ulah pikiran Lailatul Qadar lamun urang nyaho sareng ka Lailatul Qadar salat bae rusak. Surat bagai rusak, ngelela toko dan rangke urang kerdiu, kadang-kadang kerenangtung, kaget, urang lagi kaget. Ngekeget kaget, jelma tewa yang didiu, bayi nunggu na lela toko dan kertoa, kersai. Ayo jelma kertoa, perasaan ayo di mana? Kaget, cak jadi, ini di mana ini? Terbuka perasaan hayang menang lela toko dan ngukir ngintip lela toko dan berkahi jampu hayang. Ketika nyana ngerasa kertoa, iya di mana ieu ketika nya ngarasakeun sa'i anugerah ti Gusti sa'i boga tanaga sakieu henteu dipaksakeun lamun memang ieu tanagana gede rada cepat mun tanagana leutik rada kendor tanagana ieu leutik geus kendor henteu ngarasulah ka Gusti keur ngarasakeun menikmati sa'i tong aya di mana kana kitu kene tatarawe urang teh geus lamun tarawe kos kitu Allahu akbar keur ngarasakeun tarawe masyaallah batur sujudnya nang nangtung bae. Hayang memenang tapi lain di hayal praktek nabatin dibukakan hijab ketika orang dekat dengan Gusti Allah. Dan Syahrul Qadir ceritakan lain di bulan Ramadan bae Lailatul Qadar di luar Ramadan. Memantak awalan heula di bulan Rajab di bulan Rawa coba geus deukeut encan deung Gusti Allah. Ngan Allah ngajanjikeun bae ta mah inna anzalnahu fi lailatil wa ma adraka ma lailatul qadri khairum min al Allah mere ka jelema umum dibere asa sia deukeut jaing. Ngan cara salah deui bicara ti Tuan Syekh nu kukula diceritakeun nu geus ditadrimba dicoba ku para murid-muridna sok meunang ulah ngahayalkeun ulah hayang nyaho urang aya Lailatul Qadar di bulan Ramadan rasakeun ibadah nu urang keur dilaksanakeun eta teh sebagai anugerah urang mun wudu nikmat jasa ieu dibere ku Gusti ngalah wudu batur mah jeung sakieu keur nonton TV aing wudu ikhlas nang Allah tak ngarasakeun wudu mulai awalan Lailatul Qadar mesti kesah hijab mesti mulai pret ketika lewat sholat ngarasakeun sholat bae babacaan eta sholat wa ya subhana rabbiyal azim nikmati
waya nantung nikmati waya pertahan lima ulah huyal ayal nanawan nikmati babacan etatnya menghadap ke Allah saya etan paling istimewa naon anu dirangkum dina sholat etan babacan parati menghadap ke Allah tekudu dihuyal dihayal nikmati babacan etan ketika fatihah ketika surat-surat ketika ruku-ruku nikmati jerak hijab bakal ngurangan deh pret-pret sepoe dua poe kilo poe kan ini serada ibu ya, tiga salam martin hijab, pakai nonton film kandal deh isuk nonton main bola ulangan Eropa nonton mari wah, Spanyol, mantep jas anggit itu hijab putih kandal lima ya halo, kami jaga pemajikan, nah kamar ini ibadah kuari, mana lu banget sih, anu menang ngejar tukar, ayam lele tuh pada bentuk udah saya tunggu lah kaya itu kira nakara apa sih ya? Emang jurusan siapa kadinya pak ya? Dan lu aja nah ini dari lele iyalah prakteknya seperti itu balikan deh supaya urang kafe Hansan aja dihenti-henti gerindu ke lele tuh pada tapi dihayang-hayang ku urang tuh bisa kahijab ku hayang dihayal-hayal ke hijab ku hayal lain gitu nikmati anugerah ibadah kurang kudu nikmati itu ya anugerah di Gusti abal Allah kudu kesabaran gade jasa ganjaran ketika orang sholat abal Allah ketika orang puasa ya Allah ya Rabbi lo banu gagah tuh puasa abdi mah iku Gusti keur dipuasakeun nikmati coba puasa makin lapar makin gede ganjaran makin dahaga makin gede ganjaran.